مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي منح أولياء الله اجتباهم لإرشاد الخلق وإبعادهم عن الوساوس الشيطانية، وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته، وخصهم بالمعارف والأسرار من بين خليقته، وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى بن عبد المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركتكم على المحجة والطريقة البيضاء. الحديث. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat nu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in atba tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para habaib, bil khusus ka Habib anu mulya di Cirebon, oge Habib anu tesepuh Habib Muhammad, Habib di Jakarta, jeung seueur-seueur deui Habib nu alhamdulillah mungkin leuwih ti 50 nu hadir di dieu habaib. Mudah-mudahan urang di dunia ngahiji jeung habaib, di akhirat ngahiji jeung habaib, di bawah naungan bendera Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para qori nu kusim kuring dimulyakeun, bil khusus qori anu ti Tanzania, ente bakal ngadengekeun qori ulah di deuleu kulit. Sebab ieu orang Afrika sengaja tampil beda, ente kasep sora jore, ieu mah saaya-aya sora bagus. Rugi ente lamun teu ngadengekeun. Hadir alhamdulillah, Habib deui alhamdulillah. Oge Syekh Aziz di California Amerika, terus saya di tengah-tengah urang. Habib keneh berikut sababaraha Habib nu memantau acara ieu nu laporan ka kaula di luar negeri hadir. Oge ka Bapak Gubernur
nu teu asing deui di Banten. Bapak Kapolda anu kakarak perkenalan. Bapak Kapolres alhamdulillah tahun yang lalu ikut haul poe ieu ge haul deui. Bapak Bupati termasuk min jumlati habaib. Alhamdulillah berikut wakilna hadir, berikut jeung sapi-sapina hadir. Alhamdulillah antara kaula jeung para habaib, para umaro, pedagang, petani, urang kumpul di dieu hiji maksudna ngaluhurkeun agama Allah. Zikir babarengan teu aya sekat. Sebab Bapak Kapolda ge poe ieu mah nyana nunda bintangna. Teu dibawa ka dieu. Sebab laporan ka kola saya harus pakai pakaian apa? Pakaian putih. Nurut yana. Jangan sekali-kali pakai pakaian polisi. Nurut yana, makanya ente tenang. Namun poe ieu nya make pakaian polisi, make balok, teu kudu ente nu nurunkeun. Ulah. Maksudna ulah aya kebanggaan di forum ieu, apa sih polisi, apa sih bintang, apa sih balok. Apa sih jabatan camat, gubernur, bupati, presiden di hadapan manusia mungkin agung, luhur, di hadapan Allah mungkin leuwih hina tibatan jelema tukang menta-menta. Renungkeun ku urang kabehan. Aya mulia di hadapan makhluk, hina di hadapan Allah. Aya mulia hina di hadapan makhluk, mulia di hadapan Allah. Aya nu mulia di hadapan makhluk, mulia di hadapan Khaliq. Manusia nu ku urang kuari dihaolkeun. Ieu adalah manusia bumi dan langit. Anu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, manusia terkenal di bumi, manusia terkenal di langit. Ente mah di bumi teh terkenal, di langit komo. Enggeus mending modar cek aing mah. Gubernur ona masih kene mulia di dunia. Kapolda di kalangan polisi di masyarakat henteu sebenarnya. Tapi aya kene anu ngambean aya ente di dunia ente di akhirat ente. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring lanjutkeun wasiat almarhum almaghfurlah ayahanda Abah. Ngalanjutkeun wasiat tentang thariqah. Walaupun lain ahli thariqah, jauh kajadi ahli thariqah. Cuman sekedar kawasiatan titah ngalanjutkeun. Ulah pareumeun teuing khususna Banten, khususna pisan Tangerang, khususna pisan di desa. Nah, thariqah eta sulit. Lantaran thariqah mah tingkatan kedua setelah syariat. Syariat, thariqah, hakikat. Inna thariqah syari'atun wa thariqatun wa haqiqatun fasma. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Thariqah anu ku di Indonesia ku para ulama dijadikan satu jalan khusus. Sehingga dibuat satu organisasi Jakman. Jamiah Ahli Thariqah Mu'tabarah An-Nahdiyah. Jumlah thariqah adu terkumpul di Indonesia 45 thariqah nu mu'tabarah. Kula nyaritakeun kos kitu mengenang almarhum almaghfurlah Gus Dur. Ketika kaula ngobrol berdua-duaan, cek Gus Dur, Pak Kiai, ada idaroh aliyah, ada idaroh wusto, ada idaroh subiyah. Nanti mau ngerti kan?
Maksudnya di pengurusan torikoh teh kos kitu torikoh tingkat atas 1 alia. Torikoh idarah wusto tingkat provinsi, idarah subiah tingkat kabupaten bawah. Ye panjang mun kula caritakeun eta. Tahun 2000 itu idarah wusto baru 2 provinsi. Tapi setelah 2001 meningkat menjadi beberapa provinsi, bahkan subiah menjadi 450. Iya cerita Gus Dur, iya Gus Dur mah lain naon, nya nama nyaritakeun kieu teh. Jangan kaget Pak Kiai. Nanti ada Cina masuk torikoh. Teu percaya kula masa Cina masuk torikoh. Nanti Cina masuk Banser. Nanti Cina. Mas eta Gus Dur lu teu kaget kula lamun Gus Dur caritakeun Cina masuk Banser, perempuan wanita masuk Banser teu kaget. Tapi ketika Gus Dur menyentil nanti ada Cina masuk torikoh, masa iya sih? Cek masuk torikoh, ternyata terbukti. Ente bahkan tanya, lamun aya Cina masuk torikoh, encan Islam. Encan masuk Islam geus diasupkeun torikoh. Mursidna sahanya apa Ahok itu? Wallahu alam. Nah iya mah cerita Gus Dur luar biasa Gus Dur. Weruh sadurunge winara. Masya Allah. Tahun 2001 telah menjelaskan seperti itu. Masya Allah karim Gus Dur pohara. Kula lamun caritakeun torikoh kuari acak-acakan. Maka sebulan yang lalu sim kuring ngobrol jeung Habib Lutfi tentang perayaan haul, maksudnya supaya Habib Lutfi hadir di dia. Insyaallah. Datang deui. Kita mungkin bareng cenah Pak Kiai. Saya juga mengadakan di sana sama Kiai di sini. Wah, kula alhamdulillah, kula amanat ka Pak Haji Agus. Bagus tuh kula supaya para pejabat di ditu kula mah cukup ku paweh-weh itu. Pejabatnya cukup bae sebab jana jadi murid kula. Ente teh nyaho, ente mah jadi murid jana geus. Ye, ente batanya itu rahasia perusahaan. Pak Kapolda can jadi murid. Karek perkenalan, di dalam wajahnya memang aya si wajah mah. Tapi tidak terurus. Maksudnya di bidang toriko, ente kumaha sih? Jauh kayaknya di bidang torikohnya nama masih belum mengenal. Sebabnya nama ti dituka dia ge lambat. WH mengendong berarti kan jadi murid. WH mengendongnya nama. Wah, subuh bisa di imah kula. Langsung berangkat. Tiap tahunnya nama mengendong berarti hatina menjadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Urang doakeun Pak Kapolda supaya panjang umurna supaya jadi murid. Murid saha? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ngobrol jeung Habib Lutfi terjadilah bareng. Maka di Pekalongan saat ieu sarua jeung di urang kieu. Di dieu alhamdulillah loba anu laporan ini dan itu. Enggak, nanti sama-sama jamnya yang sama, waktuna dan sama. Tetapi Habib Lutfi mimpi. Mimpi Habib Lutfi kan beda jeung mimpi ente. Habib Lutfi maruhna di langit, ente maruhna di bumi nomor 7. Hirup tapi geus modar sebenarnya mah. Habib Lutfi mimpi, dalam mimpina hampir sarua jeung sababaraha habaib bahwa Tuhan Syekh hadir di dia. Iyalah maka Habib Lutfi walaupun tidak hadir ke sini, beliau mengirimkan sapi. Milunya na sapina buat di Cilongok. Saya sapi 1 dikirimkan ke Haji Agus. Ente makan lain ngirim ngadahar. Ya masalah ngirim kabeh deuk sanu ngadaharna. Bahkan ente merekat sebenarnya mah deui. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Habib Muhammad terpanggil oleh Tuan Syekh. Habib-habib nulain terpanggil oleh Tuan Syekh. Rencana tahun dia tidak akan mengundang luar negeri. Tapi ternyata terpanggil Habib Aziz.
di dia hadir. Bahkan di Maroko ke hampir hadir. Dan beberapa Yaman kamari Habib Ali Idrus. Habib Idrus hadir. Masya Allah karim. Ialah keunikan undangan Tuan Syekh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring hanya kawasiatan. Tentuna kudu aya silsilah sebab kudu mu'tabarah. Sohat asanidul awliya ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam tattasil silsilatuhu ila hadratin nabawiyah fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warithan wa la tukhadhul mubay'ah wal ijazah. Maka jimkuring ala kadar jaritakeun silsilah pun Bapak almarhum al-maghfurlah Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Ki Arsyad bin Haji Ismail. Oge kenging ti Ki Dahlan bin Arjai. Ki Dahlan kenging ti Ki Husain Carita. Ki Husain Carita kenging ti Kiai Asnawi Caringin. Kiai Agung Asnawi Caringin. Kiai Agung Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten. Abdul Karim kenging ti Ahmad Khatib Syambas. Ahmad Khatib Syambas kenging ti Kiai Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah oge kenging ti Syekh Utsman Abdul Rahim kenging ti Abu Bakar teh Syekh Yahya kenging ti Syekh Hishamuddin kenging ti Syekh Waliuddin Syekh Nuruddin Syekh Syarifuddin Syekh Syamsuddin Syekh Muhammad Hatak oge kenging ti Syekh Abdul Aziz putra Abdul Razak Abdul Aziz kenging ti Abdul Aziz putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Quddisa Sirruh kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oge kenging ti Abu Said Al-Mahrum Al-Mazlum Al-Mahrumi oge kenging wasiat ti guruna yakni kenging ti Abdul Hasan Al-Hakari oge kenging ti Abdul Farad At-Turtusi kenging ti Abdul Wahid At-Tamimi Abu Bakar Shibli Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi Syekh Siti Syekh Marufil Kurhi Syekh Abdul Hasan Ali Ridha ini Syekh Musa Al-Kazim oge Syekh Ja'far Shadiq Syekh Muhammad Bakir Syekh Imam Zainuddin kemudian Syekh Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah Sayyidina Ali kenging ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad kenging ti malaikat Jibril alaihi salam malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa taala ialah silsilah anu datang nukula kawasiatan maka ngobrol jeung Habib Lutfi begitu banyak thariqah dan telah rapi secara manajemen tetapi yang bisa mengamalkan sampai wusul ilallah ini masih bisa dihitung oleh jari. Panjang cerita tentang thariqah, kesulitan cari bibit-bibit thariqah. Sulit. Tidak sekedar bisa ngaji sebab di thariqah mah mimiti di syariat kudu bisa ngaji kan berarti. Abeh wuduna rapi, salat rapi, puasa rapi, haji rapi, muamalah rapi. Mulai kuari hayang berhakikat maka jalur thariqah ilmu tersebut teh kudu dimurnikeun dengan cara setelah ma'rifatus suluk ilallah waris suluku ma'rifatul thariq ma'rifatul thariq kiai teh hiji jelema aneh sebab manusia anu biasa tapi dibere ilmu di otak jeung di qalbuna aya Al-Qur'anul Karim aneh sebab makhluk nupang aneh-anehna, makhluk nupang bagus-bagusna adalah manusia. Lain cek Kangjeng Nabi, lain cek wali, komo cek urang, tapi cek Allah nu nyieuna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Fi ahsani taqwim teh pang bagus-bagusna. Berarti pang ajib-ajibna, pang heran-heranna. Ente ulah neangan nu aneh ka luar negeri, ente ulah neangan anu aneh ka Jakarta. Ente ulah neangan nu aneh ka Banten. Teangan di diri sorangan. Horeng urang teh termasuk makhluk nupang aneh-anehna. Keanehan urang teh diciptakeun ku Gusti Allah. Manusia ahsan taqawim. Sekian miliar kuari di dunia. Eueuh nu akur bangetna. Aneh. Di samping eueuh nu akur banget, irung sugan aya nu akur eueuh. Leula Habib mancung, leula ente kutil. Teu akur kulit.
Delek kulit berbeda-beda. Hidung, putih, coklat. Tuan Syekh Abdul Qadir kan sawo matang kehitam-hitaman. Irungna mancung. Janggutna lebat Tuan Syekh. Matana tajam, suarana keras. Inilah Tuan Syekh Abdul Qadir duku urang kuari dirayakeun. Apakah orang pesen hayang kosiat teh bisa? Apakah orang pesen hayang pendek, hayang jangkung, hayang putih, hayang hidung dan lain sebagainya teu bisa pesen ka Gusti Allah. Ieu mah urusan lana mutlak ku Gusti Allah. Aneh berarti urang sok ente kuari ngabaris tugan aya nu akur banget eueuh. Eueuh, deuleuh ka dieu ya karim. Deuleuh ka dieu pohara. Maksudna nu kasep bener ka dieu karasep. Ya Allah ya Rabbi. Perbedaanana naon? Ente makan eueuh Qur'anan, ieu makan aya Qur'an. Ulah amin lu eueuh Qur'anan mah. Akitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah manusia aneh, nu mantap. Urang teh geus diciptakeun menjadi makhluk nu aneh. Nu paling aneh ketika arwah diturunkeun ka ajsad bakal asup ke alam barzah. Urang di alam dunia ayeuna bisa ngurus arwah, bisa ngurus ruhani sehingga orang bisa selamat masuk surga. Ieu pang aneh-aneh nah. Lantaran kuari orang mampir di alam dunia, masya Allah, hampir jarang selamat. Sebab naon? Dedeleuan, awewe loba. Deres nu katutupan mah terbuka sebelah. Sapotong deres nu hepe mah gede. Masya Allah karim. Masya Allah karim. Kahandapna. Ya Allah deres pakai lepis mah pakai deres. Kamu pakai rongres mini. Haju putih deh. Atuh sekelas Haji Mamin mah tilok hijab kieu bae. Emang pinarakaeun berengan mah. Ngan haju ka sorga deui. Urang bisa salamet tina mata bae geus pohara. Ceuli ya Allah dedengean. Pohara. Urang lamun nyaritakeun seputar dedengean, mungkin nyanyian, mungkin ceramahan, mungkin baca kitab, mungkin qori dan lain sebagainya. Anu ngadengekeun kan ceuli ieu, nu merasakan kan ruh. Ketika Pak Gubernur nyambut, ruh nyambung. Ketika Pak Kapolda nyambut, ruh teu nyambung. Kita bisa merasakan. Nah, ruh ieu beda. Ruh. Kau lamun Kapolres nyambut, asana ente mau apa Mongol bisa? Ulah dikira ruh. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polres. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polda. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di hayu kumaha enteng hayu gerak. Sia di mana sia hayu? Ente setiap jelema diuk di masjid kemudian ruhna di jero masjid teu. Buktina jelema anu dihareupeun Baitullah. Bo imah Allah. Oh deui negeri panguliana Baitullah, Mekah Baitullah. Keur toab. Masyaallah, manya inget ka eneng. Kan teu etis. Manya inget ka negeri sorangan. Ieu di negeri nu mulia Baitullah. Hate ka mana-mana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang teh makhluk anu aneh, maka timbul keanehan. Keanehan, aya keanehan bagus, aya keanehan jore. Maksud keanehan teh ajaib. Maksud ajaib teh jarang terjadi. Maksud jarang terjadi teh artina ganjil. Ya aneh. Contohnya seperti manusia bersuara manuk. Aya manusia tapi suaranya suara manuk. Bisa bersuara jaket trot. Ente nyaho menurut jaket trot? Atau ente jaket trot ieu jah. Aya suara kerak, aya suara maninin, aya suara purukutut, aya suara tikukur. Ieu jelema asup ka leuweung didengekeun ku manuk. Nyana ge bangsa manuk kan ngobrol. Ngobrol bangsa manuk ge. Cak purukutut, tikukur. Eta jelema tapi kos suarana kos urangnya. Manuk kerak sarua, cak kerak teh ka maninin, maninin. Ieu kan jelema tapi suarana kos urangnya. Isi kunaon dia. Nah, ieu orang manusia aneh. Ternyata kuari kiai lain bersuara Sapina. Kiai lain bersuara Fatul Muin. Kiai bersuara Pilpres.
Iya, kiai aneh. Ente ulah kaget kiai aneh eta nu kitu, kiai langka eta nu kitu. Sebab kiai asli nama kiai bersapinah, kiai Fatul Muin, kiai kitu naon ngaranna Alfiyah, kiai Syamsiah, Ukudul Jumat asli. Ketika kiai suara pilpres, ieu kiai aneh. Ulah kaget ente. Ulah kan. Sementara ketika kula datang Kapolda nu ti heula dengan Kapolres Pak Kiai diharap kehadirannya ke istana. Oh, tidak Pak Kapolda. Kenapa? Suara saya nanti hilang. Yang paham dari Sebanten hanya Pak WH dengan saya. Mohon maaf. Dari sekian ribu pemerintah PNS yang paham hanya Pak WH. Dan ada 2 polisi yang telah menjadi murid saya. Jangan dikira ada polisi telah masuk Toriko. Pak WH kan bertoriko, ente jauh. Ente jauh. Maka dengan bertoriko tidak akan macam-macam hidup. Tidak akan korupsi, saya jamin. 2 polisi yang telah masuk Toriko di Provinsi Banten. Tidak usah saya sebutkan namanya. Dia sering mentertawakan polisi-polisi sekalipun itu Kapolres. Karena dia telah bertoriko. Kapolres urang ge Kapolres urang bertoriko. Cuman torikohna mau dibeja ke 2 bulan. Jurusan mana eta torikohna? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah illah sepulta torikoh. Suara nanti hilang. Banyak suara kiai hilang menjadi suara kerak. Banyak suara Fatul Muin hilang menjadi suara meninin. Banyak waris suara Alfiyah menjadi suara bupati. Banyak Syamsiah menjadi suara-suara untuk kepentingan seseorang. Maka dengan toriko tidak mungkin. Ente jangan tertipu oleh Habib Lutfi. Kadang Habib Lutfi pakai pakaian banser, kadang pakai pakaian macam-macam. Orang bertoriko hatinya tetap ke Allah. Banyak yang tertipu kiai-kiai, termasuk Kiai Haji Mamin. Tertipu dia. Atuh jam Mamin ieu mah anu tertipu ge kiaina. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tidak mungkin orang bertoriko untuk kepentingan seseorang, untuk kepentingan umat. Batal torikohnya. Inilah keistimewaan torikoh. 1. Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah keanehan manuk mau diteruskan eta rumi. Kayak deui ketika Imam Abi Yazid al-Bustami naik kuda himar. Ketika naik himar aya seorang baduy ngomongnya na, Abu Yazid, cenah ente orang arif. Kayak gitu. Kok himar ditumpahkan kan berarti. Orang arif teu pernah memberatkan makhluk sekalipun himar. Penglihatan mata ente saya naik himar. Coba lihat yang sesungguhnya. Ada apa pada diri saya? Lihat. Begitu di dalam korenganan nganggang sajengkal ti himar. Jadi Abu Yazid bang teu numpang teu nempel ka himar cenah menganggang. Pan ieu ente mah himar datang ka hitut-hitut. Hitut mobil ge betus malulu. Sebab berarti ku dosa. Abu Yazid mah nganggang di himar. Kakarak orang Baduy, Masya Allah. Mohon maaf saya. Ternyata walaupun naik himar tetap ente adalah seorang arif. Tolong didik saya di dalam usulillah. Begitulah orang arif. Seperti Kanjeng Nabi nyaritakan seputar makhluk dunia dan akhirat. Makhluk dunia dan langit. Kanjeng Nabi ketika balik perang, ya Aisyah, aya tamu ka dia, aya saha Wesel Kurni, orang Yaman. Apalin Kanjeng Nabi. Nah, manehanana kan hayang kapanggih jeung kaula, muhun Gusti Rasul. Tetapi karena manehna boga ibu anu kudu diurus, manehanana langsung pulang demi pengurusan ibu. Akhirnya si Kanjeng Nabi, wahai Aisyah, kalau saja ketemu dengan Wesel Kurni, maka lihatlah telapak tangannya. Kalau ada tanda putih berarti beliau. Yang kedua, minta doa untuk dijadikan ahli akhirat. Sebab dia adalah makhluk dunia dan makhluk langit. Makhluk bumi dan makhluk langit. Terus dicaritakeun ku Kanjeng Nabi.
Kehebatan Uwais Kurni emang kumaha? Ketika anjeunna ti Mesir naik kapal, ere ka Jeddah, maka manehanana di pojok ye kapal oleng kena angin. Ketika kabeh istighfar nu manjur. Iya cenah kapal tibalik. Uwais Kurni langsung ngaluncat ka laut, kadeuleu ku kabehan. Uwais Kurni langsung salat di luhur cai. Allahu Akbar. Ditongton ku jelema sakapal. Iyalah manusia aneh. Beres sholat, kabeh kan minta doa ieu kami supaya selamat kumaha, kami supaya selamat kumaha yeuh. Uwais Kurni teu daekeun ngadengekeun. Cek Uwais Kurni aya hayang salamet mah mending ka dari ieu bae kabeh. Wah tuh kami mah paeh. Henteu hayu ka dieu kabehan embong. Hayu ka dieu cek Uwais Kurni ka dieu. Moal atuh jang anjeun. Teas laut teh. Ai jang kami mah lamun ente nu hayang ieu makan kula. Aya ka dieu. Kabeh tarurun ti kapal, Masya Allah, jelema sekitar 300 eta kabeh bisa nuturkeun Uwais Kurni. Henteu ti kalekep. Coba ente nuturkeun Haji Mamin. Modar nya ente. Henteu ti kalekep kabeh. Masya Allah kari. Iyalah wali Allah tanzilur rahmat, ngomongna bae geus tulun rahmat. Urang kuari kadeleuna mah biasa bae. Ieu teh malaikat tarurun kuari ente kuari babarengan jeung malaikat. Ketika orang zikir, dia zikir, malaikat tarurun. Ini sela-sela ente yang malaikat. Ulah kaget. Mantap ketika ente ngopi, malaikat ngajauhan. Ketika ente ngadahar roti, malaikat ngajauhan. Wih, itu mah bukan dunia saya cek malaikat. Dunia saya zikir. Ketika kamu makan berarti waduh. Ente kan tadi geus ngadahar antri. Malaikat kejauhan. Kuari deket deui jeung ente. Ieu manusia aneh. Loba lamun kula nyaritakeun manusia aneh. Panjang caritana setik deui kula nyaritakeun manusia aneh nu aya di Indonesia. Wali Songo. Dari Wali Songo orang Iran, orang Uzbekistan, Samarkand. Satu orang Indonesia adalah nu geus terkenal Sunan Kalijaga. Mun dicaritakeun ti awal panjang intina bae. Di tengah-tengah kula nyaritakeun tentang silsilah nyaritakeun keanehan-keanehan. Sunan Kalijaga setelah manehanana dididik ku sababaraha guru tetapi encan merasa indah ibadah ka Gusti Allah. Akhirnya mencari guru kapanggihlah jeung Sunan Bonang. Ketika eta nya ngintip ti kajauhan. Begitu ngintip ti kajauhan, Sunan Bonang horenganan ngarupa cacing. Cacing menjelma menjadi manusia. Ngobrol lah jeung cacing deui. Ternyata cacing nu hiji deui menjelma menjadi Syekh Siti Jenar. Ngobrolnya. Sunan Kalijaga ngintip. Ente makan ngintip, lamun ngintip naon? Lain intipanana ieu mah. Ieu mah aneh. Ternyata nu diobrolkeun teh adalah sesuatu kalimat tauhid la ilaha illallah. Anu diatur melalui napas-napas, melalui latifah-latifah. Anu urang zikir teh aya zikir bil lisan, aya zikir bil abdan, aya zikir bil qalbi, aya zikir bir ruh. Beda zikir teh. Datang ka lisan doang, datang ka awak, aya nu datang ka qalbu, aya nu datang ka sir, aya nu datang ka ruh. Iyalah zikir-zikir, maka didengekeun ku Sunan Kalijaga. Selesai Syekh Siti Jenar berangkat, sosok Sunan Bonang masih nangtung. Ternyata teu ngalieu deui. Sunan Kalijagana di tukang, Sunan Bonangna ngahareup ka ditu digerokeun. Sunan Kalijaga ka dieu. Encan jadi sunan, sebab boga sunan teh ti Sunan Bonang. Kade Sutojo, ngaranna Sutojo. Aslina Jawa eta. Sutojo, merene. Ana apa pun sedengan. Dodok sinanpun. Diuk. Lamun hayang jadi jelema, mun hayang jadi jelema anu sejati. Tinggalkeun kahirupan dunia, tinggalkeun makhluk. Ulah aya di jero hate makhluk jeung dunia. Setan ge tinggalkeun. Terakhir nafsu. Ente kakarak jadi manusia. Nah, kuari
cicing di dia setahun ulah ka mana ke kaula balik deui ka dieu karak dik diuji kelayakanan setahun Sunan Kalijaga cicing dia jangan zikir bae salat zikir bahkan salat teh henteu cara urang diuknya nama tetapi salat daim terus salat setahun kemudian Sunan Bonang datang di kadinya tepak nangtung begitu nangtung dek ditaekeun maneh teh nya untuk tingkat kedua maka ulah waka ka mamana satungtung kula encan ka dieu nah wujud Sunan Bonang ngarupa cacing plak asup deui ka jero taneuh Sunan Kalijaga kaget begitu kaget memohon ke Allah ya Rabb lamun guru kula bisa ngarupa cacing kula ge coba hayang dirupakeun seperti cacing harita kene jadi cacing diudag ku jana liang eta udag-udagan di jero taneuh atuh ieu ente mah teu aneh aja emang ente mah cacing asli sebenarnya nah udag-udagan di jero tiga singkat datanglah ke Mekah langsung keluar plak di Mekah begitu keluar di Mekah leuleuh ke tukang aya Sunan Kalijaga ditangkep Masya Allah cek Sunan Bonang sugan teh saha tadi nu kakerepekan di tukang goreng maneh sebenarnya mah kakarak dek ditaekeun kok geus daek soragan nah iyalah anjeun geus jadi manusia sejati maka kula kaget lamun baheula Bung Karno kula ngobrol di benda kerep jeung Kiai Qadir jeung kitu bapana Kiai Qadir Zaini Bung Karno mah manusia tapi bukan seperti manusia Abah almarhum Abah Kolot Kiai Imam Muhibut Tobri Kiai Ajengan Muhammad Toha Garut Kiai Abdullah Garut bareng ngobrol kula didinya ngobrol milu lain manusia biasana kumaha sebabnya nama ketika kaleuweung jadi maung ente mah kuari geus asli maung geus asli ge jelema nu dieu maung kabeh mau priwit nya deui sing ada tak para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah orang tunda cerita Bung Karno aneh sarua manusia aneh nah Sunan Kalijaga dipapatkeunana langsung di Mekah di Baitullah nah iyalah manusia aneh bisa ngarupa jadi cacing bisa udag-udagan jeung guru Masya Allah karim Syekh Maulana Hasanuddin manusia aneh belah dieuna Syekh Maulana Syekh Agung Asnawi manusia aneh kabelah dieuna Kiai Husein Carita manusia aneh maka ketika apa yang dikatakan oleh gubernur tadi saya siap dukung asal bangun situs-situs Banten siap cek manehanana alhamdulillah sekarang telah terrealisasi Banten saya tanya lagi yang kedua mana Pak WH Asnawi Syekh Agung Asnawi urang delekeun lamun encan dibangun bae setahun ieu hujanna urang turunkeun deui tapi geus dicanangkeun insyaallah jadi hanya anjeunna jeung kula komunikasi tentang pembangunan situs-situs Banten insyaallah maka doakeun mudah-mudahan anjeunna dibere panjang umur dibere sehat dibere kuat dibere siap untuk membangun Banten nu jelas selain daripada eta mah kumaha manehanana urang mah kebutuhanana cinta ulama cinta wali cinta habaib aslina cinta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun nyaritakeun seputar manusia aneh, loba jasa. Loba lain lalagaan. Kunaon eta? Zikirna geus lain di lisan, zikir geus lain di kolbu, zikir geus melalui sir, zikir geus melalui ruh. Seperti eta. Lalu nyaritakeun seputar Tuan Syekh Abdul Qadir. Aya jelema macaan kitab Tuan Syekh ngadengikeun ceramah-ceramah Tuan Syekh. Seorang pejabat datang ke Tuan Syekh. Alhamdulillah kaula sok milu ngaji jeung kaula ngadengikeun ceramah-ceramah. Tuan, cek Tuan Syekh sekalipun ngaji sekalipun didengikeun tetep ente mah sakikituna bae. Ah, kok bisa gitu? Sebab terhijab mata ente. Ya Allah. Supaya ulah terhijab kumaha? Leungitkeun jabatan ente, leungitkeun kekayaan ente di hati, leungitkeun keagungan ente di hati. Ente lempang coba kuari ka pasar make pakaian anu cumplang-campling,
di dia di kongkorongan ku kacang. Setiap aya budak letik beres, setiap aya budak letik beres, setiap betik-betik. Mun ente siap pas kitu kakarak mata ente, mata batin ente bisa nempo keajaiban ciptaan Allah. Waduh, cak pejabat, wah sanggup tak pas kitu mas. Ieu genang sakola Pak. Boh, ngogok dari sekolah nage. Nah makanya cek aja, moal bisa. Ente mengaji baik, tapi untuk usul ilallah moal. Ingat cicing bae didinya. Wih, ku lagi sarua tuh tidak hayang hebat. Mun hayang hebat, simpen jabatan, simpen kekayaan, simpen karesep-karesep selain Allah. Ya kari. Sebab urang kan kuari ya. Lamun urang nyaritakeun seputar kebahagiaan. Urang teh kebahagiaan terhadap ciptaan Allah macam-macam. Aya jelema bahagia ketika ngahiji jeung makhluk. Masyaallah saknya Neng. Inilah tumpuan hatiku. Kanda telah rindu dari jauh-jauh hari. Tapi engkau sekarang ada di pelukanku. Dulu hanya sekedar suara, sekarang engkau bisa kupeluk. Ya Allah. Cerah hatiku dan teduh perasaan jiwaku ketika aku bersanding denganmu di terik matahari. Tetap teduh. Cukup dengan melihat bibirmu. Dunia telah merasa milik kita berdua. Bow. Wahara tuh jawa. Masya Allah gombal. Nah, ayo udah dijadikan contoh kunaon. Bahagia aku bisa bersanding denganmu, kumpul denganmu. Etalah kebahagiaan dengan makhluk. Dijalinlah rumah tangga. 1 tahun kemudian marah baik. Salah setik mana bagian? Salah setik mana bagian? Salah setik ya, hempak ya, kudu pangmelikeun ya. Salah setik tas lop, rusak tas lop. Salah setik to kulkas rusak. Salah setik ada. Cak salah kina teu kuat. Tekuat cenah keur ieu cinta jasa. Wari pelit jasa. Masya Allah, eta paingan foto di bawah ku jana foto pemajikan. Di kantor ge di deuleu deui ku jana ge diasupeun, di jalan ge di deuleu diasupeun, di mana bae ge di deuleu deui diasupeun. Babaturanna kaget. Kok ieu babaturan aing mau foto pemajikan mah geulis jasa kitu. Ditanya ku nyana, ente foto pemajikan eta ayeuna naon dibuka, emang resep jasa. Lain, tolol. Kunaon? Lamun aing neuleuh batur galak, di deuleu pemajikan aing leuwih galak kitu. Lamun aya pemajikan batur kerja rekanan salaki di deuleu foto je can sakumaha teman nu aing mah bebeakan. Sugan aing hebat lain aing mah masyaallah tah ila para jamaah kaum muslimin. Maka tindakan setahun kemudian saya bahagia kalau engkau menjauh dari aku. Coba setahun yang silam aku bahagia bersanding denganmu. Setahun kemudian aku bahagia berpisah denganmu. Manusia, makhluk seperti eta. Etalah jeung jelema. Walaupun urang jeung bos, walaupun urang jeung atasan, walaupun urang dan selanjutnya. Sekalipun jeung mobil. Waduh bahagia aja siapa ieu boga mobil ya. Masya Allah Fortuner we ditunang diteneng ditunang ditu. Boh, merekna ge nomor polisina geus eueuh deui nu batur. Nomor hiji. Bahkan mun aya di handapeun hiji mah 0, 0. Wah hebat jasanya nah. Aing senang jasa boga mobil. Setahun kemudian gede hutang. Cek jadat ya, waduh iya aing hayang dijual mobil senang lamun kajual. Dijual ku nyana. Tahun kamari seneng babarengan jeung mobil. Tahun berikutnya seneng berpisah. Coba. Selamana kitu bae jeung makhluk maka jeung kumaha ge. Urang babarengan jeung guru urang seneng sebab aya nu nuduhkeun katoel bae hatena saeutik teu hayang aing mah babarengan jeung guru aing henteu sejalan jeung aing tolol teh coba jeung makhluk mah kosit mantek lamun lain di thariqah mal bisa ketika di thariqah teu bisa diikat thariqah bae aya beat sebab lawan nafsu geus arareueuh ieu lah keistimewaan thariqah moal pudar jeung thariqah mah wajen kumaha ge pudar guru thariqahna tetap menyapa ka dieu ceng ka dieu yap ka dieu ulah kikituana nyana ku nafsu guru thariqah mah moal ku nafsu kitulah para jamaah nu paling indah adalah senang jeung Allah ketika urang sehat bersyukur ka Allah urang gering
urang ka Allah, urang kaya, urang ka Allah. Urang miskin, urang ka Allah. Kumaha bae ge urang teu kaluar tidak takdir Allah. Ketika urang ingat putusan Allah, moal aya pangindah-indahna ketika urang sadar dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jeung manusia mungkin bulan-bulan, mungkin tahun-tahun bakal berbeda. Kobo urang nyandung mah beuh. Lamun jelema encan teu asceulina ulah nyandung. Sebab naon? Nu kolot mah PM eleh PM. Eueuh kumisan pamajikan tapi ngagetakna leuwih ti PM. Masya Allah, dijauh kene geus agag-agagan we aya nu kolot. Aya nu kolot padahal mah imah na ngabangunnya tapi jana sieuna suka imah. Eta tah harisna nu kolot eta kos kitu. Asa geus kaluar be. Aduh, mau datang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah manusia-manusia aneh. Lamun kula jaritakeun guru-guru nu aneh ti mimiti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali emang manusia aneh. Kumaha keanehanana? Iya Karim. Manusia anu aneh bisa datang di alam anu nyana geus eueuh. Kasah ka Tuan Syekh. Ketika Tuan Syekh geus hebat ilmuna. Tadi caritakeun ku kula panjang teuing guru-guruna nyana neuk magahan ngaji mandeg mayong. Setelah mandeg mayong nyana ngadua ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, abdi teh hayang dakwah tapi kok ieu hate ciut dengan sekejap mata. Kanjeng Nabi hadir lain mimpi. Lain mimpi. Masya Allah, ia jadi cekang Tuan teh itu peluk. Kanjeng Nabi ilmu geura pagahkeun ka masyarakat, luhurkeun agama Allah, kalimatun thayyibah, la ilaha illallah, nu perlu syariat-syariat, nu perlu tariqah, nu perlu hakikat-hakikat. Jung laksanakeun. Gusti Rasul abdi teu wani. Kunaon? Bahasa abdi makan urang Iran jelan. Sedangkan di dia makan Baghdad. Beda bahasa. Ulah sieun-sieun si Kanjeng Nabi. Salangap. Diciduhan ku Kanjeng Nabi. Tuh 7 kali. Hop, berangkat, ngajar. Kanjeng Nabi les aya. Berani Tuan Syekh. Begitu berani, tetapi tetap aya kakagok. Ngadoa deui ka Gusti Allah. Jos Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Masya Allah, lain tata aneh. Sayyidina Ali teh geus 450 tahun berarti nyana di alam kubur tapi ngawujud. Hei Abdul Qadir, salangap deui. Salangap ciduhan deui ku Sayyidina Ali. Tuh genep kali. Pagahkeun ilmu. Tikban Syekh kok ngan genep teu 7 ta'adduban. Kaula adab sebab Kangjeng 7 masa kaula kudu 7 genep. Ya Allah ya Rabb, manusia aneh Sayyidina Ali. Bisa nyiduhan jelema anu keur saya. Bisa nyiduhan jelema anu keur mangmang. Bisa nyiduhan jelema anu boga kasieun. Ciduhan ya Allah. Besi ente ku ari boga kamangmangan minta cidu coba. Minta diciduhan. Ka Haji Pendi. Tuh. Astana pae harita kene. Ciduhna manjur jasa. Kotok gambar ciduhnya na pae. Para jamaah kaum muslimin, ieu ciduh. Urang lamun nyaritakeun ciduh Ki Khalil Bangkalan, Masya Allah. Atupan muridna diciduhan dong. Tuh bisa kabeh ilmu. Ieu teh ciduh kiai anu berpangkat wali Allah lain sembarangan. Ialah manusia aneh. Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, apakah Sayyidina Husain lain manusia aneh? Manusia aneh. Terus ka Imam Zainul Abidin, aya sejarah-sejarahna di kitab Thariqah. Maka dikitabkeun di Jawa kitab khusus tidak diperjualbelikan khusus ahli Thariqah, ngaranna kitab Gegebengan. Bahasa Jawa terjemahan di bahasa Arab. Gegebengan eta adalah kitab anu ngajelaskeun tentang tekad. Maksud tekad menghadapi sakaratul maut. Ente neangan kitabna di mana moal aya kecuali di guru-guru thariqah anu mursyid bari di Habib Lutfi. Ente ka ditu coba. Bebeja ka Habib Lutfi. Saya habis ngadirin haul di Cilongok, kemudian ada kitab namanya kitab Gegebengan, katanya di Habib. Saya pengen lihat, gua tempeleng lu pangkat apa lu? Itu bisa sembarangan. Itu kitab itu mau bahasa lagi bahasa Jawa. Namun diceritakan segala rupa ayat di dia. Ialah kitab Wali Songo terakhir Sunan Kalijaga
turun sampai saat ini di Banten aya hiji, di saha cenah kieu moal dibejakeun rahasia. Di Jawa aya hiji, 2 kitabna. Di Banten hiji, eta kede, cuman dijieun 2 kitab gegebengan. Ente mah boga lain gegebengan, gegebegan. Itulah para jamaah kaum muslimin. Namun urang nyaritakeun seputar manusia aneh tertarik sebab nyaritakeun ruh, ente nyaritakeun ruhna. Nu mantap tertarik sebab di diri urang aya ruh. Ruhna suci, wauh ka Allah. Ketika diasupkeun ka awak urang, kunaon sih kuari jadi teu wauh ka Allah. Maka ketika kumpul di dia, ia menghirup udara ma'rifat, minum air ilmu Allah. Nu dicaritakeun majalisul arif ialah tadauka min sitah ila sitin. Oh, mau dicaritakeun panjang. Ieu mah sakadar kula nyaritakeun tentang silsilah mu'tabarah anu turun ka abah ka ayahanda kula kawasiatan. Adapun selanjutnya aya Habib di Cirebon, aya Syekh Aziz, aya para habaib teh ku urang aya waktu dipenta walaupun 10-20 menit. Nu paling penting adalah doana. Kula deuk ngadengekeun urang babarengan dengekeun sakitu ala kadar silsilah jeung tambahan-tambahan mengenai manusia-manusia aneh, ulah neangan nu aneh ka jauh, ulah neangan memandang manusia aneh nu lain. Di diri urang aya keanehan sebab di otak urang geus aya calon makrifat, di otak urang aya kepinteran, di otak urang, di akal urang Imam Ghazali geus ngabahas aya berbagai kesucian jeung kemurnian. Urang mun nyaritakeun maha suci Allah, subhanallah. Urang mah maha kotor diri urang, kekotoran eta lah nu kudu ku urang dibongkar sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun innamal a'malu binniat. Ari niat eta ayana di kolbu. Si Kangjeng Nabi bergerak kemana bae kudu make niat aya di kolbu, bersihan heula kolbu. Sehingga Allah ngajelaskeun ka Tuhan Syabdul Qadir, ya Gausal Azam qalbuka baiti. Wah panjang mun dicaritakeun. Sakitu heulalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang dengekeun kori-kori masih aya keneh jeung para penceramah. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijadikeun murid Tuan Syabdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu, dijadikeun murid-murid mursyid-mursyid anu araya di negeri urang atawa nu aya di saantero negara, sehingga di akhirat urang diajak kunyana, disyafaatan kunyana, ditulungan kunyana, dosa-dosa urang bisa dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar mauizah tisim kuring hapunten tina budaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.